Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui nya mitra. Neraskeun hanca garapan anu katunda. Dongeng garapan Mang Barna ieu kalayan judul Si Kucrit. Sumangga jangakeun mitra. Dongeng Kucrit. Sok ah kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, upami telepat, hanca nu katunda teh parantos lugika. Ari silain kumaha elas pipikiran teh, soka mana wae ari daeun teh, yeuh ari nu disebut kosret mah eda teh, samodel anu kaalaman ku kisai geuning nepi ka kosretna. Malah sok diabling-abling ku baudak teh di hareureuyan. Komo anu perengih masuk yuk aja teh. Temak sa'i. Atuh turui begining ku kisai teh sok ditemalan. Jelugur. Temak sa'i. Jelugur. Gitu apaan ceki sa'i teh. Aduh eta mah ngagejelik kesebatna teh abah. Sanes koslet. Sarua we jeung koslet kana otak eta aja kasebutna. Geus ah edas hiring wae ilaing mah. Kieu ye teh jang utai. Kumaha eta de? Geus aya implengannya nya. Nya dina perkara den ucup teh nah geus ka impleng ayana di mana nya lantaran kieu eta de nya nu jadi hanceukna awewe anu dibawa kabur ku den ucup. Deh nyadana, nyasa derek na jang dadang deh kumaha eda deh. Lancaran iya deh, ngancam-ngancam iya jang dadang deh. Hampura weh, abah deh nyarita kiri sedenan gitu dahnya, gitu jang ucai. Lai nyawon-nyawon ku sabab, nyesa abah deh. Sasatnya melipundanganku jang lurah gitu dah nyaramanya jen ucup gitu. Ari sababnya mah gak nyurah deh ngaraos gak izinan ku mamang ajengan mukmin dah hina hal itu ulah nepi ke amuratel kaditu kadil mun bisa mah kudu kapangih dah dan ucup deh. Lantaran ngancam nanti lain dengan saya ukur. Dina omongan anak wungkul cina katinggalina cep dadang deh. Tapi jeng sianya-nya malah kungsi amek-amekan rek ngajorak segala rupa. Cina gitu lamun teh mah teu bukti nu janten raina cep dadang. Lamun nepi kati kapangihnya tak gitu ye deh. Kia abah oge ke edas. Kah montong sok di babawa si edas masuk riweuh aja aje. Abang mau nikit lah. Singan kumaha dah yang utai kumaha dah pangimpleng nate kumaha. Cicing si edas tu lah sok cecengilan dari jalan deh kerdaria iuh nyari jalan deh. Kia abah numutkan pangimpleng gitu utai anu salaresna mah. Atungan derek-dek bae kuki utai teh dijentrekeun ngeunaan kaayaanana den ucup anu mawa kabur raina cep dadang teh cek dina implenganana utai den ucup sareng raina cep dadang teh dina kakaburanana teh teu pati jauh-jauh teuing tapi masih keneh aya di lingkunganana lemurna cep dadang keneh cek dina gambaranana mah ukur nu nemongkeun teh teangan weh hiji imah anu aya tangkal sukun. Aduh lamun gitu mah ngan ukur gambarannya nyawung ku. Kek nanjilannya nyirada tika hari di. Eta mah kijing anu nemongan deh. Nu di imah nade aya tangkal sukun. Laras gitu pisan gitu abah anu katingal teh gitu dina implengan teh. Nyangan riweh aduh lamun gitu mah.
apanggila murna ramanya jang-jang deh nya etak gitu idruhi deh apanggilinya mah loba pisan tangkal syukun deh manahina diurang nyaman atuh adikudu dipapai mah unggal tangkal syukun di keceangan anu imahnya deket tangkal syukun gitu merenya laras gitu abah anu katinggal dina pangimpleng mah laras sareng henteuna mah walahu alam gitu abah mung nya kitu nu kaimpleng mah aduh kumaha dah lamun kitu edas tanya nyana ka abdi abah nah abah mah nyana ka abdi pan tadi abdi ulah dicasaan aksur abah iya ajarin deh maksudnya pangmanduan keun mikiran ye apan dia eta di lamurna idrus mah loba tangkal syukun cing aduh euy pangmanduan-manduan geun mikir karena aloh we aduh urang mah lain naon-naon kerunya gitu dah karunya ka eja dah kaden ucupna mang kaning cep dadang teh adat pangadatanana teh luar biasa apan kanyangwan ku sararea oge wah teuing abah eta mah ngan ukur siloka meureun leuh buahnya nya ceuk Utay deuh kakara kapikir ayeuna mah yen tangkal sukun mah ngan iwati siloka wungkul teng atuh Utay teh mikir deui ih aehna hamake bisa nyebutkeun jeung siloka gitu yang Utay cingan-cingan kumaha edah kieu kitu abah upami teh mah laras saur abah neme di sangemkeun yen di sabudeureun lemurna Pak Idrus muhun ramana cep dadang seueur tangkal sukun memang kahartos eta upami kitu teh mah bakal sesah milarianana namung upami numutkeun neme di edas ngeunaan sukun eta minangka silokana rupina aya kana leresna kitu tah ari anu dimaksud bener deh kumaha cik ilain deh Utay mohon eta teh mung saukur silokana unggul sukun tangkal sukun tuh jelas ayeuna mah kun hartosna kun di dieu teh kecap panungtungna anu kedah diemutan ku urang kitu maksud teh abah oh jadi nu kudu dipikiran ku urang teh nyatana tina kalimat anu pangakhirna nya eta kun lain sukun meureun nya telepat rupina kana kitu abah da aduh lamun kitu mah kalimat panungtungna aya kun berarti meureun wah nya kun fayakun hehehe abah mah anu babari we nyalengolkeun aja aita nyalain ngalengor kin nyaon atuh mah nya kalkun mah kakak beki ngaco mah nya nanyakeun ka kalkun ari daeun teh mun ka entog sakalian nanyakeun ala atuh abah ah lain mah sok mana karep edas ari daeun teh edas mun ijamed-med ya abah dagih aduh aing naon teh tai serius maneh mah oh kieu bah rupina name ka imut ieu kieu maksud teh pan sobatna cep dadang teh nyatana aya anu jenengan markun ceuk Utay ayeuna mah implenganana geus kabuka horeng si mana horeng kakara kabuka nyatana yen sobatna dadang teh aya anu boga ngaran markun keranan Utay lieur jeuh upama teh mah bie disebutkeun sobatna cep dadang apan anu mawa kabur deh den ucup lain cep dadang nya dibawa kabur ka tempatna margun onyaman apan meureun eta teh sobatna cep dadang lain laras pisan abah kitu pisan eta teh margun teh sobat dalitna cep dadang eta teh jangan kumaha maknya mamawa kabur kadinya den ucup nya apa gitu den ucup sareng eta cep markun deh ku emutan mah abah cep markun sareng den ucup mah teu aya hubungan naon-naon hartosna mah teu patos kenaleun ngan anu dalit pisan mah nyatana raina cep ladang pisan margi raina cep dadang teh nyobat oge okay, sareng markun teh bubuhan ka sobat anu janten rakana panginten janten raina cep dadang teh mikawanoh ka markun teh kitu ai riweuh aduh lamun kitu mah jadi pabaliut kieu yeuh
Nah, asal aja. Kedah nyanak piriwit atau abah supados teu pabaliut mah. Di piriwitan gera. Nah, ilaing mah edas bet kawas main bola wae atawa kawas polisi lalu lintas make jeung di piriwitan sagala ajaeun ye. Mohon supados teu pabaliut gitu ta. Cicing si edas aya di lieur kana sirahna yeuh. Gampil atau abah liur mah lirenan we karena tuang kolecer teh nya adi silain ih aduh si abah ting maledog jaga rupa jeung teh maledog di kuren ketan di alah si abah di dane nya wa aju ari jajarida teh sok bari jeung heureuy wae nya ajana teh kabina-bina deuing ari jang teh sugan i bari raga mah ngabah wikat mah teh kana eta ulen ketan deui wae. Awas nama rek di baledogeun deui ka Ki Edas atuh Ki Edas teh gancang murungkut teh sieun di baledog deui nah ari pek teh joblem eta ulen ketan dengan sakilat tos aya dina bahamna abah wikat mah. Aduh Edas katipu aing manawi teh moal langsung aduh dituang gitu teh eta ulen ketan manawi teh bade di baledogeun deui kau teh baru bade disanggap. Nah, mama saya mulai jalannya, kemarin hulu wae. Ini hanya lulus lihat dia hulen dia. Mungkin dewe coplok kena waos palsu na abah. Nah, ya abah masih pakai hundu palsu. Jangan muksangnya nyawai. Nyawai. Eta we, itu ninggal waos abah mah katinggalna gitu sok sana tos sepuh ge masih keneh beres wae da biasana ieu tos sepuh pantaran abah kitu katinggalna beres wae mah tangtosna oge ngangge waos palsu gitu tah abah nya ajalnya gagabah jeung eta mah kurang tulacen we dina miara nya eta teh jarang sok hundu jadi sok loba anu maluragan hunduna ge tuluy bae diganti jadi du ai awah itu du ningali teu abdu teu naon ginya we nu aya oh jadi kitu nya udah jadi bener eta ge yen aya sobat na cep dajang anu ngaran Jang Margun ge laras pisan abah Markun teh sobat dalitna cep dadang ku pangemut utai mah tangtosna oge rayina cep dadang ieu muhun diampihan ku Markun atanapi Markun uningaeun ka mana ngorolosna eta rayina cep dadang teh sareng den ucupna anu kaemutan mah rupina kana kitu. Oh nya bisa jadi kana kitu oge. Tapi kekelanan-kelanan naon perlu nak upama jamah eta Jang Markun nepi ka nyumputkeun deui nyatana rayina cep dadang. Tah memang leres pisan gitu abah ya oge janten kaheran pikeun utai gitu ngemutanana upami teamah Markun nyatana sobatna cep dadang dugi ka tiasa ngampihan anu janten rayina sok asa piraku atau upami teamah Markun teu wawartos ka cep dadang yen rayina teh aya di bumi na upami teamah leres aya di bumi na atanapi Markun nganyahwankeun ka mana ngorolosna eta rayina cep dadang sareng den ucup gitu tah kitu abah rupina kangge saheulaanan pangemut utai teh nya memang gitu abah oge boga pamikiran samodel utai bieu. Sak teuteut muning ari si abah mah cicing si Edas ari jalan teh sok ngagokan wae bisi dihuapkeun deui tah ulen ketan ngan hiji deui ti ku abah. Nyamang ngawa ae ari taya ka isin mah. Har itu kalau kacacala katakan wae ari Jang Edas ari taeun teh sok-sok kadinya bari ngaleueut geura ngarobrolna. Nu mawi tos hayap tilu tah bade ka opat ayeuna teh. Ajaan geus karek dua abah mah. Manu hiji mah di baledogeun ka ilaing. Edas kitu, tah ieu hiji deui jadi tilu meureun kitu. Edas. Ih, nyanuhun we atuh adi kataruang mah abah mah enggak atuh tanu sanesna entong kana ulen wae da aya anu sanesna eta. Kapan eta aya cau raja cere geura meuni amis teh. Atuh wae cieuh datara kaliwa cau raja cere oge ku abah mah. Tuh nya.
Nih ya cicing ya. Ada saritan yang bisa dihuapkan nih ku abah ya kagok. Gitu pok-pokanan abah wikat mah bari ragamang karena cau raja cere terus dipesek geus kitu am dihuapkeun. Ieu juga teh bau bodoan teh kenyaan. Ih ari taeun teh kasepuh ulah sok kitu edas ari naon-naon teh mangga sing raos-raos atuh abah sok kadinya edas lain kalah kacecengiran wae ari taeun teh abah oge jang edas. Hampurannya ku bibi ditinggalkan heula ya lain nyingkahan semah ieu teh. Itu aya perluna bibi teh. Mangga bibi, mangga. Aulah lami-lami teuing we bilih seep yeuh. Opieun sadayana. Ih, ari taeun teh pek wae teu naon-naon atuh. Malah syukur ari kaange mah ta ku abah jeung ku yang edas tuangeun teh. Sok kadinya tong asa-asa. Wayah nanya ku bibi di kantun heula. Abah hapunten ya abah. Nya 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 nya. Nya sok jeoh geus nya nya. Kin we soal opieun mah ditanggung beres leudih we. Tuh nya. Kitu komo si abah mah kesempetan. Mohon mangga abah tong asa-asa lah sing kalem we. Ceuk Utay deui bari atuh saterus tamah maturan ngadon ngaropi heula sameme nuluy mitra kaum dangu singketna carita saparentosna tuang leueut ieu abah wikat ma Ki Edas katut Ki Utay nya saterusna mah ngatur rencana pangpangna mah ngeunaan kamana jeung kudu kusaha pikeun ngabejakeun eta kaayaanana Den Ucup sareng Rai Nacep Dadang ayana di mana? Ah ieu we atuh Utay lantaran geus jelas eta implengan ti hideup teh da aicek pangraya abah mah moal nyalahan eda de lamun nyoko kana kecap sukun hartina lain nyumput hanapun tangkal sukun atawa dihiji imah anu aya tangkal sukun tapi sakumaha tadi cek jang Utay nyatanya aya sobat Nacep Dadang anu jenenganana deh markun tah urang paluruh kadinya we aduh kumaha lamun kitu edas. Aira mah telangkung abah dari satadi nama pikeun edas mah nyaeta mohon mata kawartos ka Utay oge ka dieu. Susuganan ieu mah mang bermanageun di mana-mana ayana atuh ngeunaan tugas anu saterasna mah nyata napikeun edas makinten ngan saukur ngawartoskeun we ka Cep Dadang kitu ge upami Cep Dadang aya deui kitu ka bumi edas kitu tah perkawis abah mah bade ngawartoskeun kitu kieuna ka Gan Lurah Juber eta mah teu langkung abah kumaha saena kitu tah abah. Lain ayo maksud abah teh kieu cuma urang karena Allah we urang teh nyaah ka Gan Lurah nyatanya karunya bisi jadi mata cai weura teh ka hareupna lantaran ancamana na ti Cep Dadang teh apan sagitu sengitna atuh kajua nya upama teh mah geus wawartos ka Gan Lurah kumaha lamun jeung abah ilaing edas urang ini ka ditu ka bumi na jang jajang nyatanya ka Idrus nyata ramana gitu dah urang nya urang pertelakeun we ngeunaan kaayaanana nu janten putrana teh anu dijana ka burgu Den Ucup deh dah gitu ari ceuk pamikir abah mah ite urang teh ulah kagoknya karena Allah we kitu nulung kanu butuh nyalang kanu keurih susah teh kunaon we caranya tah gitu kumaha edas kira-kira na ilaing sanggup marangannya abah. Ai Kang ya abdi mah sanggeum wae bah mun abdi mah ditu maros kindan kitana abah moal asa kaganggu upami disarengan sareng edas kitu abah. Ih, nah isi lain nyah matak abah ngajak oge moal ngarasa kaganggu nganyak itu dewe ari si lain meda geuning sok gitu wae sok loba heuleuy tah entong loba heuleuy ayeuna mah anggur sariu. Leres leres abah leres leres nah kakara bener si lain menanggapinya.
diremehi. Maka jeung aya menangkapinya segala rupa. Mitra kaum dangu antukna mah Ki Edas kitu deui Ki Utay. Jadi kalah ka saleuseurian. Lantaran obrolan teh asa ngabuntut bangkong teu puguh kalah ka jigjig ka pelebadinya. Megeus ya henteung saleuseurian we capek aing nah hayang. Cingan-cingan kumaha atuh Utay kadinya sok diatur we kumaha alusna ieu pikeun Abah. Ya saleresna mah gampil wae Abah saperkawis ieu mah atuh kumargi Abah di puntangan tulung kugan lurah nya panginten Abah teh kantun nyarioskeun we sakumaha anu kapenak ku Utay teh dina implengan dicarioskeun ka gandurah kitu kaayaanana atuh perkawis kangge nyusulna atanapi milari ka bumi namarkun mah eta mah nyangakeun teu langkung gandurah wae kumaha carana atuh salajengna perkara hidep kitu Dadas. Kumaha tai nya lantaran Edas mah saolah-olah nu nanyakeun ka Edas teh nyatana Cep Dadang tapi si aya Cep Dadang di ka Edas nya caritakeun we sakumaha anu ka imbleng ku Utay teh nya dicaritakeun deui kitu ka Cep Dadang ta perkara nyusulan ka Markun mah eta mah nya teu kudu ka urang upama teu aya panitahanna mah ti Cep Dadang keun bisana Cep Dadang sorangan kitu tah maksud Utay teh Das kumaha lamun kitu. Oh nya memang kudu kitu atuh mah nya urang pipilueun naon kitu nepi ka maluruhna ka imahna Markun ku urang mah leung basa lamun nya aya di ditu kumaha lamun teu aya tah ieu bisa jadi goreng ge ka urangna kitu tah ceuk pamikir Edas mah tai memang bener kudu kitu keun we eta mah soal neanganna mah kitu nya bener ka hardi ku Abah oge. Nah halus enak nyarita aja bener lempeng gitu tah tebulak belok tepugu jadi kesebutna teh cinek tah carita ande Edas kapikir ku Abah oge memang sealusna mah Abah meureun langsung laporan teh ka gandurah nu minangka minang saraya ka Abah aju ilaing Edas bisi aya wae Eda jang dadang gitu ngajorag deui ka imah hidep. Tapi jakin mek kitu naon hese na nya tuh pante bulat belit laras kitu pisan Abah saya kitu wae eta mah mangganya ngakeun ka Abah kangge wawartos nama sumun maksad teh kangge laporan nama mung implengan ti dieu mah ti Utay nya kitu pisan eta mah bade dipercanten mangga atuh henteu nya teu sabios da ieu mah mung sakadar naon kitu kasebatna teh bebali dogan gitu laras sarang henteu nama walau alam gitu tah Abah. Ih aitina eta perkara mah kasebutna teh urang teh geus metakeun akal darekah bari jeung urang teh tanpa pamrih hartina urang teh ikhlas rido keur korban merdeka. Merdeka ih nya hilain mah geus kadinya di ajain teh ngaregotna teh ka mana we pikiranana teh Edas ari silainna meni asa kabina-bina teuing cek Abah wikat mah kituna teh bari calenun deui kana caur raja cere. Pinter si Abah mah bari calenun. Kagok ngajejegan jadi genep kitu teh ngalah jangkep. Edas ge hiji deui atuh. Bari calenun deui Ki Edas oge sarua kalah ngadon ngopi deui bae bari jeung cecengiran. Sok kadinya aduh yang Utay lain di anjeun bae sok atuh baturan Abah ye keur yeuhkeun era Abah deui Abah deui. Mangga Abah, mangga sok we Abah. Sing raos Abah. Ke bili bade di tamihan deui atuh leuteunana. Ah geus si beakna ku Edas aing teh. Karena si Edas ku Abah meureun. Amane mah bisa we aing teh. Ya ami si geuna ye. Geuna pisan ye caur raja cerai teh ye. Sanes caur raja cerai Abah, caur raja cerai itu tuh sanes caur raja cerai. Anu cerai mah alias teu tulus iwati nyirom lah kadeun ucup gitu tah. Edas ari teu teu sok ka mana wae bet ceuk saha make teu tulus sagala rupa pan geus sidik rek tunangan.
ari utai nyarek rek kumaha tuh nanganana atuh ari kaayaan anak itu mah geus kapanggih ku sararea hartina geus kaiburkeun ku sararea yen den ucup teh mawa kabur raina cepda. Nya tadi teh tai aya Nyi Romlah ka dieu keur utai di jero teh. Tadi ka dieu tuh nya biciok geus hilapkeun deui. Tadi teh utai teh disaur cenah ku Mamang Ajengan ka ditu. Oh, ku tante kitu Das. Nyaan tadi teh kitu ngan katingalina teh tai eta Nyi Romlah jiga anu keur ngungun nya teu saperti biasana berag gitu jiga nama meureun geus kapikiran ku Nyi Romlah meureun nya dina harti bejana mah meureun geus nepi ngeunaan Den Ucup anu mawa kabur raina cep dadang teh. Ha, la ilaing can apa gitu Das. Apan ieu eta ganuraha teh geus sasadu ka Mamang Ajengan Mukmin teh malah geus diputuskeun cenah jadi hartina mah kungku ngarasa asa diwiwirang kudu jadi anakna nyatana Den Ucup ganuraha teh nepi ka andugna mah tunangan teh dibolaykeun malah sakalian cenah diputuskeun hartina geus taya gantar kakaitan deui yah kitu eta teh anu katarima beja ti Abah mah Abah teh nganarima beja talain ti sasaha tapi langsung ti ganurahna kitu. Atuh kabeneran tay lamun kitu mah ai diputuskeun mah hartina meureun moal jadi heuh moal tulus beureunnya ka Den Ucupna teh. Wah atuh lamun kitu mah aya kasempatan pikeun urang-urang tay pikeun ngadu jago. Ngadu jago kumaha ari si lain nyarita teh Das. Mohon Abah upama teh mah urang kitu tah nya upama teh mah boh Das atawa Utai aya maksad hayang mileuleuhkeun ka Nyi Romlah putrana Mamang Ajengan Mukmin jeneng ayeuna mah aya kasempetan hartosna bebas kitu tah bebas memilih. Nya ajeuk pangarasa Abah mah hilain moal kapilih Das lantaran si lain mecunihin cirigih upama teh mah si lain boga maksud hayang mileuleuhkeun ka Nyi Romlah naon sabab ai sababna Nyi Romlah mah moal resepkeun ka jalma anu cirigih cunihin juga ilain tah lamun ka Utai teuing Abah mah sok gelah jamin we Abah mah tay cingan deukeutan ka dinya. Ah larisin teuing Bah nu mawi pikeun Utai mah kumaha kasabatna ge atuh ka putra dunungan sateuwaran tun ayeuna mah ulah sok kitu ai jeung de ai teh heula-heula geuning eta waktu jeung si Mo nepi ka pasenatanana ilain de lain marebutkeun Nyi Romlah harita de malah de denge Abah mah cenah cep bodina oge nya sarua di mileuleuhkeun ka Nyi Romlah de kitu ngan harita de apan kagok lanjaran Nyi Romlahna sasadna mah diadu-adu teteh kudu janten ibunya ka Den Ucup kitu eta teh ayeuna mah atuh aya kasempetan cingan di deukeut gerayep jamin hawang mah ilaing nu bakal kapilih mah si Das mah wah moal moal kapilih. Lah sok kitu Bah ditaeun teh. Nah, da aya lalaki mah kasebutna ge wenang Bah. Nah, teu daekeun ah. Dere eta we dipelet teh teu ku Das mah moal hese. Nah, teuing urang milarian peletna, pelet maronge. Moncong aja ini mah kejeng dipelet-pelet segala rupa yeuh bisa wae dipeletnya heuh bisa tapi eda teh satungtung pangaruh pelet eda napal keneh teu badal hartina bisa kapimilik upama jama eta peletna pelet nu alus tapi lamun kalilaanana eta pelet teh sok biasanya mah sok ngurangan dina hareti peletna teh geus moal mati deui anu antukna teh sok jadi kagorengan eda teh montong-montong sok kikiduan kitu tah nya mah aya kawani datangan we Mamang Ajengan Mukmina euy ilaing kitu mun aya kawani mek penda ka dinya ka Mamang Ajengan Mukmin dijamin moal dibikeun ka ilaing mah Das. Sakitu ari Abah mah. Eureuy we atuh Abah, Edas moal jajauheun atuh. Harua we jeung Ki Utai kitu Edas oge ah kuarera deui ngari kudu naon kitu
mileuleuhkeun ka Nyi Romlah anu sakitu geulisna, sakitu moherna, sakitu edun we ah moal aya duana kitu di urang mah. Ih ulah salah eda teh caritaan teh eda si di urang di lemur urang teh di lemur lemah wungkug teh sabenerna aya dua bendang anu mencerang. Anu ka hiji nyadana Nyi Romlah ta ayeuna katambahan deui ku putranya Gan Muat heuh ku putrana Ki Muat anu nalahna teh ayeuna mah cenah geuning jadi Neng Geuge apan sakitu mencerangna jiga bentang palem geuning eta ka dieu waktu harida aduh abah oge nepi ka aya ka bedi langit ningalina aja cing geus koma eta dina papakeanana nempulukak bolekak aduh cik abah lamun sik abah harita keur teu puasa ah jigana kumaha we. Nah harita teh abah rujuk saum gitu. Nya hari teh pan poe Kemis abah teh keur ngalaksanakeun naon kitu puasa Kemis. Sunat gitu. Aduh cingdingnya mentak ku abah teh rek di dulu teh satu luina rek dicecep ku abah abah teh teu wasa ngabalieur we bari melenge gitu abah teh. Aya gitu na eta si abah. Ada jengnya, anak-anak mah diurang teh ka ibu rekeunana teh aya dua bentang anu mencerang. Dah, anu ka sohor keunana teh kayunya keun nyatana Neng Geuge putranya Gan Muat. Sapedah can aya anu mileuleuhkeun kasebut teh can aya anu boga nya ge anu sok ngabajuran ka dieu pandulurna eta mah kapi ajina nyatana Cep Bohim. Sedengkeun apan ka ibu rekeunana Nyi Romlah mah nya teh naraka Den Ucup tangan ayeuna yeuh jadi rame deui ayeuna jalandaran ku bolaina yeuh nya tangtu we bakal jadi rebutan sarerea yeuh teh pangpangna mah keur nu ngarora panjar ari laing eja aja numadak dah gitu ai saran ji abah mah dah kaudai sok gerapek dideukeutan lalanya kadinya jamin lah dibikin ka hidup mah udai sabab anu katinggalina ku abah mah mamang ajengan mukmin teh apan sagitunya ahnya ka hidup leuleugeur atuh upama teh mah hidup aya karep kitu ka putrana nyatana ka Nyi Romlah komodina ka aya anjeur kieu aya bahan duweh dijadikeun geraso kadinya lalanya rarisin abah tuarantun ai perkawis jodoh mah datang terus naoge terus aya ti ajali na artos-artos aya ti ditu na gitu abah nya ari kitu teh mah memang geus aya pasanganna ti ditu mula ge tapi sahanunya ho perjalanan hirup teh kudu kitu heula sahanunya ho gitu juga abah oge hidup upama aja mah deukeutna jeung mamang ajengan mukmin teh lain karana Nyi Romlah tapi estuning digawe sakumaha ceuk hidup heuh kitu tapi sahanunya ho lamun teh mah kadieunakeun hidup teh ngajodo ka Nyi Romlah kitu sanya ho eta mah rahasia pangeran. Nya tay sok we kadinya ku ilaing dedeukeutan tay bener cek si abah bieu dijamin lah lamun ku utai mah anu ngadeukeutanana pasti kana ditarima nanti teh sedangkan lamun edas anu ngadeukeutan era edas mah hiji rumasa masih kene kasebutna teh cek abah tadi mah cirigih cunin nya pasti moal resepeun atuh kaduana era we kita asal lain babad lain pacing lain kadinya kuduna geus dina hate ge geus aya kareteg kitu ya edas teh jadi sameme edas naon gitu upama teh mah nepikeun maksud geus eleh sorangan gitu edas teh ngarumasakeun edas mah moal ah kajeng kitu we rek anu sejena deui lah nu sakira-kira aya ridona kitu ge lamun anu ridoeun kitu tah dikawin ku edas lamun eueuh mah ah ngalamun eueuh mah entong sok ngajanteng dina satu kangen bujur doma aduh kumaha ke lamun eta doma teh munur maneh ngajanteng tukangeunana pancilaka bahaya. Ari hiji abah digadinya kana bujur doma ari teun teh nya pageuning aya kasebutna cenah da teu salah-salah deuing bongan doma munur ilain keur ngajanteng di dinya. Ya abah manteng deuing edas dianggap doma jalu ari teun teh.
Nyawa geus ah anjeun teh cangiran wae dah. Kitu wae dua edang mah udah lancaran abah teh bisi heueuh bisi di dago anjeuh ku gandurah. Abah jarek pamit we aduh rek sekalian ne meureun dibejageun. Hasil tina pangimpleng najang udah teh ku abah rek di jentrekeun we ka gandurah aduh. Nyatai atuh edas oge lamun teh mah Cep Dadang aya di datang ka imah, datang tuh pasti ka imah deui lantaran da nyata pan datang na ka dieu teh edas teh saolah-olah dititahan ku Cep Dadang gitu ta, lantaran Cep Dadang ngarita napungan ka dieu teh hartina keur suwung di dieu utayna. Jadi upama datang deui ka imah edas teh tangtu ku edas bakal dicaritakeun eh sakumaha pamanggihna ti Utay bieu nya. Sok kitu we atuh eta mah das da sakitu pamanggihna. Ngan tina perkara pikeun neanganana ka Imah Markun mah keun bae teh kudu ku Edas. Kajawa upama teh mah Dadang minta tulung ka Edas pikeun maluruhna ka Imahna Markun, eta mah lain soal pek we. Eta mah kumaha kasanggupan Edas antara sanggup jeung henteuna mah. Ngan anu penting mah ngabejakeun perkara anu ka impleng ku Utay teh pek we bejakeun satara basna. Mudah-mudahan we eta implengan teu nyalahan gitu tah. Kitu pokna Ki Utay ka Ki Edas kitu deui ka Bah Wikatma atuh nu saterusna mah. Bah Wikatma kitu deui Ki Edas langsung amitan anu saterusna rek nepikeun tina pamanggih implenganana Ki Utay kanu jadi pokokna nyatana pikeun Bah Wikatma mah laporanana teh langsung ka Gandurah. Sedengkeun ari Ki Edas mah tangtuna wae eta beja teh rek ditepikeunana teh nyaeta ka Cep Dadang. Mitra kaum dangu cag urang tunaheula. Ayeuna urang caturkeun deui ngeunaan kaayaanana Nyi Mumun alias Neng Geuge. Nu harita teh geus aya di lemur Lemah Wungkuk, malah keur di jalan kene dibaturan kunu jadi kapi adina nyatana Cep Bodin. Sakumaha ceuk tujuanana Neng Geuge teh alias Nyi Mumun rek langsung ka Bumina Bicioh. Hal ieu teh dumasar amanat tinu janten ramahna gan muat. Upama teh mah lamun rek monok cenah poma ulah di bumina nyiromlah, tapi kudu di Bicioh wae ngarah teu tumarumpang. Kitu nu jadi pokok alesanana pangnagan muat teu ngijinan upama seug nyiromlah nepi ka monokna di bumina Mamang Ajengan Mukmin, nyatana nepangan nyiromlah tea. Mitra kaum dangu kadatangan ka lemur Lemah Wungkuk puguwe jadi ibur sarerea, jadi catur sarerea, lantaran nyeta ku kagelisanana da eta we nepi ka sajajalan teh loba jalma anu ting polohok malah cuk cerek ting karecewis nyaritakeun nyaan cenah Nyi Mumun teh ayeuna mah jadi geulis, jadi bentang pelem cenah ayeuna mah katinggalna ge ah hitungan eta we cenah dina papakeanana estuning taya modelna we cenah diurang mah kitu diantarana tingkar cewisna jalma-jalma anu kaliwatan kuneng Mumun jeung Cep Bodin. Samalah barudak mah make jeung nutur-nutur atuh. Teu budak awewe teu budak lalaki naluturkeun bari ting aling sreuk. Ajarkeun teh resep cenah ninggal anu geulis aya bentang pelem cenah euy aya bentang pelem ka lemur urang duh katingali cenah geuning Neng Nongna oge pohara nya Mitra dugi ka dieu heula wae atuh acara dongeng garapan Mang Barna. Hatur nuhun Mitra tepang dangu deui enjing dina waktos anu biasa wae. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.